Sayang sare. Hayang sare, hayang nangis ya teh. Euy sok mikiran ieu, mikiran kahirupan nya. Mikiran kahirupan teh na ari batur geus ararieu geus sararukses. Ari urang masih kana kakacaprukan we kieu nya Kang nya di kebon. Ieu we di kebon. Di kebon keneh aduh. Iraha atuh Gusti alah. Kopi-kopi acan mana tuh heuh. Da aya keur disuguhan teh obat we ku Kang Emen teh di dikersakeun Kang Emen di aduh. Masyaallah aduh keun bae cing sabar nya Kang nya. Da da nasib we kudu bersyukur lah. Kedah bersyukur sakitu urang teh masih keneh. Musibah nu gede urang mah kieu piraning teu boga kopi. Teu boga kopi hungkul urang mah sakitu we. Bae sabar we lah. Da terang nasib jalmi mah nya Kang nya. Mudah-mudahan we isuk pageta urang mah jadi jelema sukses. Tah eta amin ya robbal alamin. Anu nonton ge nya cing sararehat cing ieu cing naon nya cing sararuk.